Melanjutkan video yang kemarin, aku sekarang mau ngasakan gedangnya guys. Pertama-tama gedangnya aku pesek dulu. Ternyata ini sudah koneng guys. Padahal mah luarna hejo, aripek jerona geus ek asak. Aku asa dieprank sama gedang, tapi kajen teuing guys. Boting ieu ge ngeunah. Tong poho sikina picenan heula guys supaya gedangna bersih. Selanjutnya aku gasrok aja atau aku parut pakai parudan kentang. Ek dikeuretan tapi teu purun guys, asa ek alus keneh di kieu. Ieu mah kalah jiga ek nyeun Mustofa. Tah dulu guys, ayeuna mah bumbuna rada di upgrade, ketambahan muncang, cabai berem jeung santen. Langsung wae si bumbuna teh di blender manual make kokot guys. Edan kieu heueuh guys, skill memasak Chef Juned geus meningkat. Ngan ieu teh ngagerusna rada hese da make cowet kayu jadi hese bubuk guys. Tah sakieu oge menang hese. Ayeuna mah langsung wae aku panaskeun minyak guys. Kemudian si bumbunya langsung aku asupkeun dan aku goreng-goreng ieu bani seungit pisan teu katahan guys. Seuneuna teu hade dikondisikeun ieu teh guys, hampir wae tutung. Untung langsung aku asupkeun cai. Deuleu atuh guys, ieu kuahna warnana mani alus kieu jiga masakan Korea. Komo ditambahan santen guys, jadi aya efek-efek bodas. Geus kieu mah tinggal ditungguan wae sina rada ngagolak sagede emet. Ieu mah aslina bakal ngeunah pisan guys. Tuluy we langsung asupkeun gedangna. Kalau kalian mau lebih enak bisa kalian masukkan daging sapi, daging ayam atau daging kambing guys. Nya heueuh atuh guys, eta mah geus auto ngeunah sing teu make gedang oge. Aku hampir poho guys, pancan di bumbuan. Aku asupkeun gula berem, si Roy jeung uyah. Tah geus kieu mah tinggal diaduk-aduk jeung sakedeung deui oge asa. Ngeunahna usak-asak di leuweung teh kieu guys, teu pirang ngasakan gedang tapi asa ek ngeunah pisan. Engke mah jigana kudu dicobaan ngasakan jukut heueuh guys. Tah sakieu oge geus cukup lah, dalila teuing mah bisi ledak. Langsung we ayeuna aku angkat dan aku eurihin ke dalam wadah. Duh, ieu mah mantap pisan. Dan ini dia hasilnya guys, sayur gedang alias sayur ledok. Poho aya nu kaliwat guys, urang ngeuretan heula tomat jeung goreng bawang. Langsung we tomatna di plating guys, tuluy goreng bawangnya dipurulukin. Ngan ieu teh asa aya nu kurang guys, teu make cengek. Tapi sakieu oge jigana ngeunah seger pisan eta aya beureum-beureumna tina tomat. Langsung wae aku endus dulu. Harumnya. Anjir, ieu mah aslina bakal ngeunah pisan. Chef Juna jeung Chef Arnold oge pasti moal kadugaeun nya nu kieu mah. Tong poho di share guys. Halo guys, balik lagi sama aku Rizky Nasar. Kali ini aku coba naik gunung, tapi ternyata leuseuh banget. Ripuh tuh dah guys, ari napas jarcok jeung ejos mil mah. Tapi tenang wae guys, paru-paru urang mah geus kebal. Jadi carita nama urang teh erek pasak-pasakan di atas gunung jika anak senja. Tapi urang mah kalah di leuweung bari jeung teu mekel tenda, teu mekel nanaon. Soalna urang mah anak sareupna guys, lain anak senja. Deuleu atuh guys eta komporna ge nu kitu lain kompor paranti camping. Tapi tong salah guys, sensasina mah ngeunaheun keneh kudu kieu. Ayeuna mah langsung wae hurungkeun kompor suluhna, soalna urang geus lapar pisan ieu teh. Jadi ayeuna urang teh erek masak tumis pakcoy. Apal teu kalian pakcoy? Pakcoy itu sejenis sawi guys. Tapi ieu mah ulah disangka menang maok, ieu mah menang meuli ti tukang sayur guys. Tapi teuing eta tukang sayurna ti mana jigana menang maok ti agentur. Sarua-rua kehed atunya guys. Kalau sudah dikeuretan sekarang tinggal dikumbah aja. Ini aku bawa cainya dari imah guys, karena di dieu mah cai. Ek mesatkeun paralon batur tapi di dieu mah guys. Deuleu atuh guys, eta makal bumbu lagi kuat kaloba kitu jigana persediaan jeung sabulan ka hareup. Tapi lain ketang guys, soalna urang tes ngasakan ieu teh erek ninyuh emi. Bumbu nama lagu lama kaset anyar nya eta cukup ku bawang, cengek jeung tomat baik guys. Jadi diiris oge geus cukup. Karena seuneunya sudah meruhai, langsung saja ke kencengnya aku tagogin. Kemudian aku panaskan juga minyak peletiknya guys. Pusing nama ke kompor suluh teh kieu guys, seuneuna teu hade diatur. Langsung saja bumbu-bumbunya aku asupkeun. Jiga nama ieu bumbuna kalobaan teuing guys, tapi kajen teuing ketang amih ngeunah pisan kayak akan rempah. Teu poho make tarason amih beuki mantep. Seungitna ge mani edan pisan guys. Pokona lamun bau hitut oge kapepes ku bau bumbu ieu mah. Setelah itu tinggal aku masukkan aja sayur pakcoynya guys. Ayeuna tinggal tungguan pakcoynya rada peot. Bari aku masukkan juga uyah, si Roy jeung kecap manis guys. Ieu teh kudu nama ulah make kecap, tapi orang poho teu mau gula guys. Kajen teuing heueuh guys, padu asak padu seubeuh da ieu mah moal dipeunteun ieu. Tuh, deuleu atuh guys, ieu tumis pakcoy kuat ka ngapurus-bus gitu. Jadi si cai-caina teh kalaluaran guys. Ieu mah ulah lila-lila ngasakana bisi vitamina laleungit. Geus bae sekarang mah langsung aja aku angkat. Ieu teh aslina mah seungit pisan guys, ngahiliwir ka mana-mana. Jigana rasana oge ngeunah pisan. Ini dia hasilnya guys, tumis pakcoy ala Chef Juned Perindapan. Duh, ieu mah dijamin bakal mantap pisan rasana guys, jeung tong poho make kejo alias sanguan. Ambuan heula tuh.
Harumnya cenah lamun cek Dede Inun mah guys. Ayeuna lanjut ngasakan mie. Halo guys, balik lagi sama aku Aliando Sarip. Melanjutkan video kemarin, kali ini aku mau ninyuh mie guys. Tapi ini mah bukan ninyuh mie biasa, ini ninyuh yang super spesial. Perbumbuan ejeng topping nage mani komplit pisan, mulai sayur pakcoy, tomat, cengek, daun bawang segala aya. Jadi kabeh ejeng topping nate eta teh diiris-iris guys. Kemudian ayeuna cuang nyieun bumbuna, tanu eta teh bumbu mie na guys. Jadi aya 2 bungkus dicokot hiji. Kemudian dicampurkan ejeng bawang beureum, bawang bodas, ejeng sabrang. Tuluy we geus kitu mah digerus guys. Teu kudu bubuk-bubuk dah hese dina cowet kayu mah. Terakhir tinggal asupkeun wae minyakna ameh karasa seungit mie instan. Tah ayeuna deuleu atuh guys, iraha deui ningali Aliando niupan hawu. Tuluy we cuang asakan. Minyak geus panas tinggal asupkeun wae bumbuna guys. Urang ieu mani papetor pisan tingali atuh da seundeuna gede kitu teu ada dileutikan guys uluh kala petong mah. Daripada tutung langsung we jeung caian. Tah di dieu teh urang make 2 bungkus mie instan. Bisi ek nurutan mah merekna bebas. Ieu mah urang da ayana nu kieu guys tina panyambungan ieu oge. Coba lamun di tempat kalian nyambungan 50.000 menang mie na naon. Di urang mah menang sarimi jeung kue Roma. Tuh deuleu atuh guys eta mah geus ngagolak kitu. Ayeuna mah tinggal asupkeun wae bumbu-bumbuna. Tadi aya hiji deui nu can diasupkeun da anu hiji deui nama tadi kana bumbunakeun heuh guys. Lamun geus kieu mah tinggal asupkeun wae endog. Nah jadi asupkeun pandeuri da amih mie na ledak. Urang hobina anu kitu guys. Bisi kalian teresep mie anu asak teuing mah asupkeun mimiti endogna guys. Tah ayeuna lamun geus kieu mah tinggal asupkeun wae toppingna dimulai sayur pakcoy, tomat, tuluy daun bawang ejeng cengekna guys. Komo lamun ditambahan sosis ejeng daging hayam duh jadi leuwih pedo. Deuleu atuh guys eta angeun mie na mani alus kitu, mani jiga dina film-film. Tina rupana ge geus kabayang eta rasana jiga kumaha. Lamun jalma mah eta teh Lisa Blackpink bakat ku alus ejeng geulis, tapi belegugna urang kalah dijahit ejeng dieurihin ke dalam wadah. Jadi teh henteu estetik eta mah lain Lisa Blackpink deui eta mah jadi Lisa kutu. Tapi kajen teuing guys nu penting rasana ngeunah. Ayeuna aku endus dulu. Harumnya ieu mah dijamin ngeunah tong poho like, comen, eser ejeng polow heuh guys.